Aduh, ieu sampah tapi ka ieu ieu nu matak cocokan teh tah nu kieu ieu tah plastik suh runtah paingan sok usum hujan miceun sampah ka sookan tuh rasa ngeunahna wae aduh. Eh, tong heureuy, tong heureuy, sok main, main tong heureuy nya, tong parebut. Hah? Aliran. Lah, cing, kela antosan cicing urang tinggalin bisi tokona seep. Kela. Nya we tokona geuningan kosong. Ya? Ya? Si mamah gegeroan ih kagok. Ieu mah geura kagok ieu. Keur gara-gara sampah ieu meh teh banjir. Ka dieu ieu tokona kosong, geusian heula. Oh. Engke sekalian ayah balanja heula engke dianterkeun ka dinya. Heeh. Ah, meunang ah. Mah. Mah. Ye ye pesanan teh ye ayah geus meuli ye tah. Ye ayah geus meuli chicken tah mah tah. Bener lah dahar chicken we cuma ngeunaheun. Dasar saliwang kan minta meuli chicken tadi token beak meuli token jadi kita budak.